Mang Acil Gentra Suara dina acara Dongeng Sunda. Aya naon di imah aing? Alah teuing. Wah si Didi ke bawah palit yeung aing mah. Cek aing ogenan Didi. Ulanaheun wae buwu. Subuh-subuh nyaneh teh geus init kawalungan naonan atuh. Teu benang dicaram sia teh. Sok beungel tuda pangaruh jadi jamak teh. Kitu pok-pokanana Maraswi. Bari tuluy nyingsatkeun sampingna, bari nangkep genot rurusuhan ngajugjug ka imahna. Harita nu raya didinya ngadadak pindah paneuteup na kanu kakaradatan. Sabab Maraswi jol rawah riwih wae bari nyingsatkeun samping. Pok tatanggana anu ngaranna Biitim ngadeukeutan ka Maraswi. Aya emak, aya naon emak rawah riwih ceurik yeuh? Dasar atuh Maraswi harita teh geus kurang denge. Biitim ngomong kitu teh kalah kangagukuk we ceurik. Sabab cek pangdengena asa kadengena ngomongkeun pae. Atuh samping Maraswi teh beuki luhur we dipake nyusutan si mata anu teu katahan murubut. Deng teuing. Boga anak kan hiji-hiji nana teh. Geuning geus ditinggalkeun Didi. Udah sia teh teu nurutkeun kana omongan kolot. Goreng-goreng ieu teh inung sia sorangan. Aing teh kurang kumaha nyaah kasih laing teh. Kitu cenah harita cek Maraswi. Ari Biitim kalah kabeuki tarik jeung beuki deukeut nyaritana anu dipimaksud supaya kadengieun ku Maraswi anu jelas. Ai mak, sing sadar mak, sing sadar sing eling, istighfar mak, istighfar. Kitu cenah cek Biitim supaya kacirieun agap jeung kanyomna ku Maraswi. Deng teuing Itim, mak tulungan kudu jeung saha atuh. Dodo jata sateuy euy teuing ka mak mah teh Itim. Ari emak aya naon emak, aya naon? Ti jongkloknya pasti kayak gitu nama atuh da ini teh sok subuh Itim. Si Didi teh sok subuh. Meureun ti jongklokna nama pasti ti kosewang tuluy ti kejebur berenang ka walungannya. Rek saha anu nulungan Itim geus kabayangkeun kumaha oge. Ari emak itu gede. Saha anu maot emak? Ye, saha anu maot? Kang Didi mah teu maot mak, teu maot. Hirup keneh mak, hirup keneh. Da ieu mah Kang Didi teh nulungan batur. Nya eta hiji awewe anu kapangitina badodona Kang Didi anu dipake naheun lauk. Jan teuing Itim, mak mah teu harima atieu ku soal lauk mah. Kope keur maneh meunang mah jiga asakan ka ditu brek dipais-pais rek dibelem-belem. Mama teu hariwang kana lauk mah komo ngajadikeun si Didi nepikeun ka paeh mah. Sabong deui ieu pangarang nasib emak deng kieu teuing. Kitu cenanya pagunemanana Biitim jeung Maraswi. Atuh kabeh jalma pating sarenge seuri. Sabab asa teu nyambung obrolan Biitim jeung Maraswi teh. Ngadenge anu hoghag di luar, terojol atau teu nyampeurkeun bari pok nyarita ka Maraswi. Mak, hari emak teu pupuguh atuh datang-datang rawah riweuh leweh. Jiga anu kanyanyerian, aya naon mak? Aya naon? Ngadenge Ato nyarita kitu. Maraswi harita teh ngalieu ka Ato. Pok nyarita. Tah, maneh pamawana atau sing tanggung jawab sia ya anak kami nepikeun ka eueuh dikieuna sia.
Ulah dibawa-bawa ngasru kawalungan lagi anak kami teh sina cicing di imah. Kitu cek Maraswi bari tutunjuk ka Ato. Ari Ato ngahulang manehanana bari jeung sengar-sengir pok nyarita. Har, itu gerak ari si emak. Naon itu urusan anak? Naon make jeung nya salah ka kuring segala rupa? Naon maksud mata tuh? Naon? Kitu cenah cek Ato. Rada mureleng harita teh ka Maraswi sabab pangrasana teu ngeunah ditunjuk rorek hareupeun jalma loba. Maneh pokona mah kudu tanggung jawab sia. Kudu tanggung jawab Ato. Kudu tanggung jawab. Teu hayang apal mama. Rek jeung saha mak lamun eueuh si Didi. Jang, amit-amit teuing ieu mah asa ku kararieu ye. Bibi mah geus teu sanggup ujang. Tah kana otak bibi mah henteu nyambung. Bibi ngomong ka kaler manehna mah ka kidul. Bibi mah bios wae depa di dieu. Sok mangalajengkeun wilujeng ku cep Ato. Kitu cenah cek Bi Itim bari ngabalieur tuluy ngajauhan Maraswi. Aya wae. Kurang pangdenge meureun teh. Ma, eueuh anu maot, ma. Eueuh alias eueuh nu paeh. Kang Didi mah hirup keneh, mak. Hirup. Naon sia teh Ato? Kapan cenah paeh? Kapan cenah hirup? Ari sia teu puguh pisan atuh. Hirup keneh, mak. Kang Didi mah masih keneh hirup. Ya, ari hirup teh nu kieu. Kitu. Masih keneh ngapan? Acan pakelah sakulah kitu. Acan hirup keneh. Terus aya naon atuh itu tua kampung segala di jero imah ngarariung. Aya naon atuh? Nah aya naon atuh mak? Aya naon ieu teh? Cek Didi harita teh nyampeurkeun ka indungna. Anu ti tadi jadi bahan perhatian anu ngarariung didinya. Sujang, tageuning maneh mah hirup. Aduh, nuhun Gusti. Iya, budak abdi hirup deui. Nuhun pisan. Teuing syukur anak king hidup tetulus paeh. Itu ari emak. Nah saha nu paeh? Kuring mah teu paeh. Ieu mah loba jalma di dieu sotenan, kuring teh manggih hiji awewe keur nyampai dina badodon pas rek neang lauk, lain kuring nu paeh. Utan tehnya atuh lain ngomong tita tadi tah. Si Ato abang kakolot ngelek deui maneh kawas nu teu hidang. Komo si Itim mata saruana. Har, masa anu ngalekan ini we anu teu kadenge meureunna tah kuda danguan. Sakitu geus dilaporkeun tita tadi teh bebeja. Nah, kalahnya salah di kabatur. Ibi mah rumah sawe ujang. Da meureunna teu kadenge ku sini ini. Ku si emak keun bae di sasalage. Kitu cek Bi Itim harita teh bari semukura weud haseun teu ngeunaheun jiga nama ku Maraswi disasalah. Geus mak, ka jero we lah. Ulah kalah namahan riweuh bisi ngaganggu tuh kanu keur namaan. Kitu cenah cek Didi bari ngahayap ka indungna tita asup ka imahna. Sanggeus saya di jero imah, Maraswi tuluy alat ili. Nempoan kasakur jalma anu geus aya di dinya. Pok harita teh Maraswi teh ngagerentes dina hatena. Eleuh, manis sarua geulisna eta jeung sarua lenjangna eta budak awewe na ti mana tah? Kakara aing mamanggihanana buah-buah ti walungan. Bisi-bisi si Nyai anu nyeliwuri eta teh kumaha ieu teh? Barang keur ngahulang kitu teh lila kadenge anu ngalempreh teh batu. Terus dituturkeun ku orolo ngaluarkeun cai tina bahamna. Bareng jeung ngaluarkeun cai kitu, Maraswi jung nangtung sup ka jero kamarna. Torojol teh kaluar, bari nyekel samping song diasongkeun ka Asih, kop ku Asih teh ditampanan. Bari jeung Asih imut manta kayung-yun. Nempo imut Asih Maraswi ngabalas ku imut, teu lapok Maraswi teh nyarita. Hampura yeuh, kasakabeh lalaki anu raya di jero imah. Sok kalaluar ka ditu. Ieu mah khusus bagian awewe. Lalaki mah teu meunang nempo peupeujeuh. Kitu cenah cek Maraswi.
sababaraha lalaki nu aya di jero pating koloyong kalaluar. Sanggeus areuweuh Pok Maraswi teh nyarita ka Asih. Nyai sok salinan heula ta karunya. Mani rarabet kitu ta sampingna. Kitu cenah cek Maraswi bari ngareret harita teh ka Asih. Ma, hapunten abdi, kasumpingan abdi teh ngabarubahkeun kasadayana, janten ngarepotkeun. Kitu cenah cek Asih teh kebat ngomongna kapotong ku Maraswi anu aya gigireun. Nyai gelis, ulah seueur saur, sok-sok landongan we kadinya. Sinyal se, nu penting mah salamet. Ngan wayahna we kudu rada bedasnya, ngobrol jeung Nini mah. Geus kurang pangdenge Nini teh. Kitu cenah. Bari gek diuk ngarendeng jeung Asih. Panon Maraswi neuteup merhatikeun kanu keur ngagoler. Sanggeus ngarasa cukup, Asih teh leos kaluar. Maksudna mah are katua kampung anu ti tadi can bisa nyarita sapinuhna. Pok nyarita ka Maraswi. Ma, abdi bade kapayun heula nepangan katua kampung. Kitu cenah cek Asih. Nya sanggeus ngomong kitu maleos Asih teh kahareup bari dituturkeun ku Maraswi ti tukang ngeunana. Banget ku panasaran hayang apal naon anu geus kajadian. Sanepina kaluar, harita Asih ngabagikeun paneuteupna kanu araya di dinya. Sanggeus kitu mah Asih teh ngamimitian nyarita. Sateu acana simkuring ngadadarkeun naon anu tos tumiba ka diri simkuring. Simkuring teh sajana pangkeun, wasta simkuring teh pun Asih. Kawi telinggih mati kampung Tegalega. Simkuring teh lumampah nuju aya maksar milari saha jatining diri kuring. Ngadengeun caritaan Asih kitu, kabeh anu aya di dinya arolohok bangun panasaran. Pok tua kampung teh nanya ka Asih. Deng, baru kitu nya Nyai. Mugi-mugi we sing enggal-enggal kapenak atuh sakabeh anu dipimaksad ku Nyai. Terus itu anu ngalempreh teh saha? Lancik Nyai apa saha? Kitu cenah cek tua kampung. Bari ngareret kanu di jero. Sameme Asih nerangkeun kaayaan Iwin. Harita ti jero imah kadenge anu humaruru. Yeuh. Aduh. Atuh teu kebat harita. Asih rek nyarita teh gancang malik di katukang asup ka jero imah. Cece, nging waka seueur usik, Ce. Pokna teh ka Iwin. Iwin harita teh alak ilik kanu aya di dinya. Sabab jual-jual ngadikitan kan humaruru. Di mana ieu teh? Sanu geus ngabebaskeun kuring. Mana budak kuring, salaki kuring, salamet henteu. Iwin harita teh sasambat ka anak jeung ka salakina. Nempo kalakuan Iwin kitu sakabeh nu araya di dinya surti. Geus bisa ngajudi yen eta awewe teh korban komplotan garong anu ngabalukarkeun papisahna hiji kulawarga. Sakabeh nu aya di dinya tinggal ieu keur kitu Pok atau teu nyarita. Alhamdulillah Nyai. Syukur tos sadar mah ye. Bingah sim abdi teh ye ngiring bingah. Kitu cenah cek Ato. Bari ngareret harita teh ka Asih. Punten Kang nyuhunkeun cai geura. Kitu cenah cek Asih nya Ato teh teu talangke. Tuluy ka dapur, teu lila teh geus balik deui, bari mawa cai dina gelas. Hatur nuhun Kang. Teu lila eta cai teh diatelkeun kana bibir Iwin. Regot-regot hampir erep satengahna. Barang awak Iwin dicengkatkeun, karampah harita teh aya urat anu teu merna. Dasar biadab, sing tapi ka mana oge nanda moal bisa hojah atuh ieu awewe teh. Sabab sarap-sarapna aya nu teu bener. Kitu cenah cek Asih, bari terus notok deui jalan getihna. Harita hampir teu kaciri nu araya di dinya. Gerakanana Asih estuning cepet kacida. Tek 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 opat titik. Sababaraha titik anu aya dina tonggong Asih. Harita dibenerkeun deui sarapna. Nya geus kitu mah Iwin teh ngapanana rada normal, malah mah awakna ogenan teu heura saperti tadi. Pok Iwin teh mimiti nyarita. Nyai, di mana ieu teh di imah saha? Kitu cenah cek Iwin. Ece ulah ngarasa hariwang. Oge abdi di dieu sadayana sanes jalma jahat. Oge sadaya di dieu teh nulungan ka ece. Kitu harita cek Asih. Hulang Iwin teh ngahulang nginget-nginget kejadian anu geus tumiba ka manehanana. Nya sanggeus kitu mah Iwin teh rumeng hapanjang. Pok harita teh nyarita bari jeung ngareret ka Asih. Nyai,
Ari Nyai saha? Kitu cenah harita cek Iwin. Hampura Ece, ku abi Ece tadi anggap lancet. Kitu cenah cek Asih. Bari neuteup ka Iwin anu masih keneh ngingat-ngingat kejadian anu tumiba. Upami Ece tos sadar, abdi hoyong uninya, naon anu tos kaalaman ku Ece. Ece teh saha sareng ti mana? Oge kunaon, pangadugikeun ka kieu. Kitu cenah cek Asih. Ari Iwin rumeng hapanjang heula atuh harita teh. Nya sanggeus kitu mah Iwin teh cengkat lalaunan bari jeung dibantu ku Asih oge kudu aya di dinya. Nya sanggeus cengkat mah Iwin teh rada cenghar. Pok Iwin teh ngamimiti nyarita. Hatur nuhun kanutos araya di dieu, sim kuring ngaturkeun rebu-rebu nuhun. Kana kasayan sadayana utami ka Nyai. Sabenerna mah lalakon Ece teh panjang. Kieu sararasa anu kajadian ku Ece teh. Kitu cenah cek Iwin. Bari barabat nyaritakeun lalakonna. Ti mimiti keur aya di saung huma tug nepikeun ka kadatangan kedua jalma, nepikeun ka manehna jeung anakna diudag-udag ku hiji komplotan garong. Tidinya mah Iwin teh selang-seling asa inget asa henteu, teu nyaho naon anu karandapan ku manehanana. Tapi Asih oge sararea anu aya di dinya geus bisa nyimpulkeun naon anu geus kajadian tumiba ka kulawarga Iwin. Sanggeus ngadongengkeun kitu Iwin terus ngahulang inget kanu jadi salakina oge ka anakna. Kaciri ku sararea tina juru panonna ngalemereh cimata masihan kana pipi kareret ku Asih pok nyarita. Cek, ulah kalanjonan anu penting mah Ece jag-jag deui, sehat deui. Naon anu tumiba eta geus jadi papasten. Urang kedah diagengkeun kasabaran cek. Kitu cek Asih. Gabrug teh Iwin ngagabrug ka Asih bari dicengcerikan ngaguk-guk ka nyanyarian. Nya Nyai, nasib Ece teh asa ku goreng-goreng teuing. Ari Nyai kumaha lalakonna, pangna bisa aya di dieu oge nulungan ka Ece. Cek Iwin harita teh malik nanya ka Asih. Saleresna mah kieu Ece abdi teh nuju lumampah. Ngan pas di tengah leuweung tah aya nu jejorelatan bari jeung manggul hiji jalma nya eta Ece. Teu lila abdi teh patelak jeung eta jalma. Ece kaalungkeun ka walungan. Tidinya abdi teh patelak ragot pisan. Nepikeun ka si garong kurang ajar teh tah bobor karahayuan ku abdi. Nya saterasna mah abdi teh emut ka Ece. Teras we mapai-mapai walungan. Nya sabarantos kitu aya nu menakan di pali hilir. Nya eta Kang Didi sareng Ato teras we dicana ka dieu kitu teh Ece. Kitu cenah cek Asih. Ngadongengkeun lalakonna ti mimiti nganyahoankeun Iwin keur dibawa ku komplotan garong teh. Nya satuluyna mah anu araya di dinya teh ngarobrol ngaler ngidul nangap lalakon Asih oge Iwin. Disaksian oge ku tua kampung. Ari Iwin sanggeus ngadenge lalakonna Asih, manehna ngahulang ras inget kalalakon mangsa-mangsa katukang anu kungsi kadenge ku manehanana. Pok ngagarentes dina hatena. Nah saha eta budak awewe teh asa-asa geus panggih ngadenge lalakonna asa carita anu kungsi didongengkeun tah ku Kang Wikanta. Cenah mah boga adi awewe anu ngaranna Asih anu keur leutik keneh anu maling. Kitu cenah cek Iwin bari ret deui harita teh ka Asih anu keur husu nyaritakeun lalakonna. Harita teh karasa geuning wanci teh geus maju kasorenakeun. Nya geus kitu mah balubar bae anu aya di imah Didi teh. Kabeh barali ka imahna sewang-sewangan. Ari Asih nyarita ka tua kampung, yen manehna teh arek milu ngararab heula sapeuting jeung Iwin. Poe isuk manehna arek neruskeun deui lalampahanana. Urang kocapkeun harita teh peutingna. Asih, Maraswi jeung Iwin oge Didi keur ngarariung di tengah imah. Bari jeung ngobrol ngaler ngidul. Ari Asih keur ngahuleng, bari galecok dina hatena. Kudu kumaha jeung ka mana deui atuh ieu nyalumampah. Da aing macan manggih laratan nu pasti tah ngeunaan jati diri aing. Kitu cenah harita teh cek Asih. Sabot ngahuleng kitu,
Maraswi nepak harita teh ka Asih. Nyai gelis. Cik Maraswi bari ngadeukeutan harita teh ka Asih. Gek diuk di gereudana. Ari Asih kebeneran pisan keur nyekel kongkorong anu dijeuntina kulit. Kebeg Asih teh ngarenjak, asa kagebah panglamunanana. Geningan emak. Salaresna abdi teu keur bingung emak, ka mana sareng kedah kumaha. Milari laratan indung bapa kuring. Kitu cenah cik Asih. Ari Iwin ngan ukur ngareret harita teh ka Asih. Bari jeung pikiranna ge sarua. Manehanana keur nyipta-nyipta lakon mangsa ka tukang anu didongengkeun kudu jadi salakina. Terus nyai teh kumaha atuh ayeuna eta naon nu dicekel ku nyai? Kitu cenah cik Maraswi. Bari nitenan kana kongkorong kulit anu dipake ku Asih. Mak, ieu teh tawis buktos. Yen anu apaleun Mak Iwati indung sareng bapa kuring eta ogenan susuganan araya keneh, tapi duka ting di mana ayana. Kitu cik Asih. Bari sot ngalesotkeun kongkorong kulitna. Ih, sabar wae gelis ulah ponok pangharepan ieu. Urang dibarengan ku ikhtiar uge ngadoa wae ta kanu makawasa mugia dibabarikeun jalan jeung carana naon wae dipimaksad ku nyai. Maraswi mapagahan harita teh ka Asih jiga ka anak sorangan. Malah Iwin ogenan bari nanya di kasang tukangna Asih. Dicocogkeun sagalana kana lalakon-lalakon manehanana jeung Wikanta anu kungsi nyarita ngeunaan kejadian ka mangsa-mangsa ka tukang. Harita wanci peuting teu karasa, sararea geus ngarasa tunduh. Maraswi, Iwin, oge Asih. Satuluyna mah sarare tibra pisan. Mangsa Janari hayam jago raong kongkorongok ti wetan ti kulon kidul jeung ti kaler katambah deui ku ingon-ingon Maraswi ngagudagkeun Asih jeung Iwin. Korejat Iwin teh hudang barang ret kagigireun Asih mah geus sanukul gigireun manehna. Pok Iwin teh nanya, Nyai, nahan teu sare? Ece, atos ce. Nembe pisan teh nyaring mah. Kitu cenah cik Asih. Ece hayang kaluar ya hayang ngadaweung. Cenah cik Iwin bari ngareret kaluar harita teh. Oh, mangga atuh ce, kelas sakedapnya. Jung nangtung terus mayang Iwin ku leungeun katuhu. Ulah teuing nyai, ulah teuing, da ece mah jag-jag cager ayeuna mah ye. Kitu cenah cik Iwin bari terus cengkat manehanana. Maksudna mah arek init kaburuan. Ngadengi Iwin nyarita kitu sot atuh leungeunna teh dilesotkeun ku Asih. Reket balagbag Imah Maraswi teh disada katinca ku Iwin jeung ku Asih. Terila duanana teh geus araya diburuan. Gek dariuk dina bangku anu dijieuna tina akar. Duanana ngararasakeun hawa isuk-isuk anu seger tur nikmat. Manuk-manuk reang disarada mapagkeun cahyana panon poe anu kakaranyorot. Cai ibun ngagarendang di nadang daunan murag katebak ku jangjang manuk anu pating keleper. Halimun anu nutupan gunung mungrai tembong saparo anu kahalangan ku mega-mega anu can muka. Kitu deui anu aya dina pikiran Iwin jeung Asih masing-masing pada boga lamunan bari ngrarasakeun segerna hawa isuk-isuk. Harita Iwin ngagerentes dina hatena. Kang Wikanta, kumaha nasib anak urang teh? Di marana ayeuna? Kumaha oge nasib akang? Kitu cek gerentesna Iwin. Nempo Iwin ngahulang kitu bari jeung ka tembong dina sela-sela bibir panonna anu ngembang herang. Asih suwerti yen Iwin teh keur mikiran kulawargana anu papisah. Ece, cek Asih bari nepak ka Iwin. Terila Iwin teh ngaliet bari nyusutan cimatana anu karasa masihan pipina. Sabab keur anteng nyawang ka mangsa-mangsa katuka. kumaha ai? Entos ece teh sing jag-jag. Hayu urang babarengan, urang neangan laratan kulawarga ece. Kitu deui abdi bade maluruh jatining diri abdi. Kitu cenah cik Asih.
bari netep ka Iwin neger-neger Iwin supaya ulah ngalamun wae. Ngadenge ucapan asih kitu pok Iwin teh nyarita. Nyai, ece ngatur ke nuhun. Utamana ka nyai anu geus nulungan ece kudu kumaha atuh. Ece males kahadeanana. Da ece mah teu boga naon-naon. Nya ari kitu mah atuh ece marek nutur ke nyai wae ka mana nyai nya init. Ece rek ngawula anggap we itung-itung imbalan ece ka nyai. Kitu cenah cek Iwin bari jeung ngareret ka Asih. Ece abdi mah teu ngajual jasa, teu gaduh pamikiran samodel kitu. Abdi ridho lillahi ta'ala ce. Komo upami dugikeun ka ece teh pendak sareng kulawargi ece nyalira. Mamanawian we atuh Gusti ngawidian. Tiasa nepungkeun tah sareng kulawargi ece oge kulawargi abdi anu nuju dipilari. Salah sahijina abdi tayong tepang sareng pun lancek. Anu teu acan apal dugikeun ka ayeuna. Kumaha teuing nasibna sareng di mana? Kitu cenah cek Asih. Bari manehna rumeng hapanya. Nya ayeuna nama kitu panginten ayi. Urang teh pada nyorang ka sedih jeung kapeuri anu lain lumayan. Tapi mudah-mudahan bae urang teh dihareup meunang kabunga jeung kabagjaan. Amin ece, amin pisan sumuhun tak kitu pisan. Kitu cenah paguneman antara Iwin jeung Asih. Barang keur anteng nyarita kitu, torojol aya 2 jalma ngadeuketan ka Asih jeung ka Iwin. Nyarita bari jeung hari weus-weus. Samemeh tepi ka hareupeun Iwin jeung Asih, pok Iwin teh nyarita. Nyai, itu Kang Ato tuh leumpang ngagidig jeung hiji lalaki jiga-jigana teh rusuh pisan nya. Aya naon atuh? Kitu cenah cik Iwin. Bari ngareret harita teh ka Ato anu keur ngagidig leumpang nuju ka manehna. Sanggeus aya di hareupeun Asih jeung Iwin, pok Ato teh nyarita bari jeung haheho jiga nu teh selalu lumpata. Nyai akang maksud ka dieu teh yang diutus ku tua kampung piwarang ngajemput nyai piwarang ka bumina ayeuna pisan saurna teh kitu. Cik Ato hari weus-weus nyarita ka Asih jeung ka Iwin. Ngadenge Ato nyarita kitu, Asih jeung Iwin silih teuteut. Pok Asih teh nyarita. Oh, mangga Kang. Aya naon atuh nya? Kitu cenah cek Asih. Teu loba tatanya harita Asih teh. Da Ato kacirina jiga anu penting pisan. Bari jeung urusanana digerowan ku tua kampung. Ece ulah ka mamana nya? Pokona mah sawe anu datang ka dieu. Ece ulah init najan kumaha we. Abdi bade ka tua kampung heula. Bilih aya kapriogi anu penting. Kitu cenah harita teh cek Asih. Mapagahan heula ka Iwin. Mohon cek antosan di lembat bae lah. Ieu abdi da ngabujeng peryogi teh anu kalintang ka Cida. Kitu tah. Cik Ato maling reret oge ka Iwin. Nya teu naon. Ece mah di dieu wae nya. Ngan sakirana geus beres mah buru-buru we mulang. Da ece teh aya batur. Kitu cenah cik Iwin harita teh. Nyarita ka Asih. Muhun ce dikantun heula nya. Cik Asih harita teh bari jurut kaburuan. Ninggalkeun imahna Maraswi. Bari jeung dituturkeun ku Ato jeung babaturanana nuju ka imahna tua kampung. Sanggeus nepi ka imah tua kampung, Asih uluk salam. Sampurasun. Rampes, Nyai. Alah, yap ke jero ieu langsung ieu. Sok ka dieu. Wayahna we Nyai itu direrepotnya ku bapak. Ulah kurang-kurang nang ngahampura ieu. Diganggu waktuna. Kitu cenah cek tua kampung. Bios bapak. Manawi atuh abdi teh langsung wae. Margi asara ruas teuing ieu teh. Manawi kumaha Pak? Cik Asih bangun penasaran harita teh nanya ke tua kampung.